Bismillahirrahmanirrahim. Ada sana Abu Yaman akhbaruna Su'aib an Zuhri. Qala Zuhri akhbirni Abdullah bin Amir bin Rubai'ah wa kana sareng buktos itu Amir eta min akbari Bani Adi. Ti sapalingna gegeden Bani Adi. Wa kana sareng buktos saha Abuhu ramana itu Abdullah eta syahida hadir itu Abuh Badaron kana perang Badar. Ma Nabi sallallahu alaihi wasallam Anna Umar sanyana Sayyidina Umar eta istamala ngadamelkeun atawa ngagawekeun itu Sayyidina Umar kudama tabna Mad'un ka kudamah bin Mad'un alal Bahroin di tanah Bahroin. Wa kana sareng buktos itu kudamah eta syahida hadir itu kudamah Badaron kana perang Badar. Wahua sareng ari itu kudamah eta kholun kholu Abdillah ibni Umar paman na Abdullah bin Umar. Amun kholun mah berarti paman tisaha ti indung. Wahabsoh radhiyallahu anhu hadasana sa Abdullah bin Muhammad ibnu Asma hadasana sa Juwairiyah an Malik an Zuhri anna Salim bin Abdillah akhbaro Salim huka itu Zuhri kola itu Salim akhbaro ngabejakeun itu Salim Rafi bin Khadij Abdullah bin Umar anna Umayyah sanyana Umayyah wakana sareng buktos itu dua nana syahida eta hadir itu dua nana Badaron kana perang Badar akhbaro ngabejakeun dua nana hukana itu hadis anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naha eta ngalarang Kangjeng Nabi ankiro il mazari tina nyewakeun tempat pepelakan atau tatanduran. Kultu ngucap kami li Salim ka Salim patukri makana nyewakeun itu Salim hakana itu mazaro atau mazari anta tegesna anjeun kola itu Salim naam bener inna ropi ansanya naropi aksaro eta luwih loba itu ropi ala nafsihi kana ngalobakeun maksudna mah ngalobakeun kana dirina itu Rafi. Hadasana sa Adam hadasana sa Syumbahan Husain Hasan bin Abdullah qala itu Hasan sami itu ngadangu kuring Abdullah ibni Syaddad bin Hadi Al-Laisi qala itu Syaddad ro itu ningali kuring Rifa atta bin Rafi Al-Ansari wa kana sareng buktos itu Rafi eta yashadu eta syahida nyaksi atawa hadir itu Rafi Badaron kana perang Badar. Ada sana saha Abdan akhbarona saha Abdullah akhbarna akhbir akhbarona saha Ma'mari wa Yunus ani Zuhri katampiti Zuhri ani Rawah katampiti Rawah bin Zubair anau sanyana itu Urwah eta akhbaro ngabejakeun itu Urwah hukana itu hadis anal Mismar sanyana Mismar bin Mahromah akhbaro eta ngabejakeun itu Mismar hukana itu hadis anna Umar bin Auf sanyana Umar bin Auf bahwa sareng ari itu Umar eta halifun anu ngayakeun perjanjian li Bani Amir bin Lu'ay ka Bani Amir bin Lu'ay wa kana sareng buktos itu Auf teh syahida eta hadir itu Auf Badaron kana perang Badar ma Nabi sallallahu alaihi wasallam anna Rasulullah sanyana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba'asa eta geus ngutus Kanjeng Nabi Abu Ubaidah bin Al-Jarrah ilal Bahroin ka Bahroin yati datang itu Abu Ubaidah bi jizyati hakalawan nyandak jizyah na itu Bahroin. Wa kana sareng buktos sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ari itu Kangjeng Nabi salaha eta anu ngadamaikeun ahlal Bahroin ka ahli Bahroin. Wa amaro jeung ngangkat pimpinan Kangjeng Nabi alaihim di itu Bahroin Al-Ala bin Hadromi ka Ala bin Hadromi. Faqadama tuli datang sa Abu Ubaidah bi malin kalawan mawa harta minal Bahroin ti Bahroin. Basami itu tuluy ngadangu kami Al-Ansor ka Ansor bi kudumi Abi Ubaidah kana datangna Abi Ubaidah. Fawafau tuluy nyumponan itu nukabe sholat al-fajri kana sholat subuh ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam. Palaman soropa mangka samang-samang sabudal itu aba ta'arudu tah condong itu nukabe lahu ka Kangjeng Nabi. Patabasama tuluy mesem sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hina ro'a dinanalika ningali Kangjeng Nabi humka itu nukabe. Sumakola tuluy ngadawu Kangjeng Nabi adunnu nyangka kami kum ka aranjen kabe sumitum. Nguping aranjeun kabeh anna Abu Ubaidah tasanyana Abu Ubaidah qadima eta datang itu Abu Ubaidah bisaiin kalawan mawa hiji perkara. Qalu ngucap itu sahabat, ajal bener ya Rasulullah. Qala kana wa Kangjeng Nabi. Fabsiru maka kudu ngabungahkeun aranjeun kabeh wa amilu jeung kudu nyondongkeun aranjeun kabeh maka na perkara yasurru
anu gampang itu makum karanjen kabe. Fa wallahi mangka demi Allah, mal faqra henteu kana kapakiran ahsa mikasieun kami alaikum karanjen kabe walakin ni jeung tetapina kami eta ahsa mikasieun kami antum sato kana yen dijembarkeun alaikum karanjen kabe naon dunya dunya. Kama busitot sapertikeun yen geus dijembarkeun itu dunia alaman kajal maqablakum manusa meme karanjen kabe. Fatanafasu maka tuluy gumede itu eman ha karena itu dunia. Kama tanafasu seperti kian gumede itu eman ha karena itu dunia. Watuhlika jia ngaruksak itu dunia kum karanjen kabe. Kama ahlakat seperti kian gus ngaruksak itu dunia hum ka itu eman kobla. Hadatsana Sa'bun Nu'man, hadatsana Sahjarir bin Hazim, An-Nafi, anna bana Umar radhiyallahu anhu makana bukti itu Ibnu Umar. Yaktulu sok maehan itu Ibnu Umar al-hayata kana orai buluha tegesna sakabehna itu hayat hatta hadasa sehingga nyarita huka itu Ibnu Umar saha Abu Lubabah al-Badari anna Nabi sallallahu alaihi wasallam naha eta ngalarang Kangjeng Nabi an qatli jinanil buyuti tina ngabunuh pirang-pirang jin atawan dimaksud nama orai eta orai di pirang-pirang imah paham saka tuluy ngeker itu Ibnu Umar anha tina itu qatlu hayat. Hadasana sa Ibrahim bil Mundir, hadasana sa Muhammad bin Fuleh. Ya Fuleh aya kolehnya. Fuleh an Musa bin Aqbah bin Uqbah. Qala sa Ibnu Shihab, hadasana sa Anas bin Malik anna rijalan sanyana pirang-pirang lalaki minal Anshar ti golongan Anshar istazanu eta nyuprih izin itu rijal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faqalu maka nyarita itu rijal izin, izan to. Izan bukan izinan Gusti lana ka abdi sadaya fal natruk. Mangka rek ninggal mangka kudu ninggalkeun anjeun libeni pikeun anak lalaki kami libeni uhtana uhtana uhtina nya libeni uhtina pikeun anak lalaki dulur awewe kami Abbasin tegasna Abbas pidaahu kana tetebusna itu Abbas. Qala Nabi wallahi demi Allah la tadaruna ulah ninggalkeun aranjeun kabeh min huti itu Abbas dirhaman kana sadirham oge. Ada sana sahabu Asim an ibni Jurej an Zuhri an Atha bin Yazid an Abdillah an Ubaidillah bin Adi an Al-Miqdad bin Aswad. Ada sani Ishaq sa Ishaq ada sana sa Yaqub bin Ibrahim bin Sa'ad ada sana sa Ibnu Akhi Ibnu Shihab tegasna Ibnu Shihab an Amihi tipamana itu Ibnu Shihab qala Ibnu Shihab. Akhbirni saha Atha bin Yazid alaihi sumal jundaiu tuluy jundaiu. Ana Ubaidillah bin Adi bin Khiyar akhbaro eta nyeritakeun itu Am Ubaidillah ku kaitu Yazid anal Miqdad sanyana Miqdad bin Umar al-Kindi kana bukti itu Miqdad Hulaifan Halipan eta anu nyieun perjanjian libani Zuhrah ka Bani Zuhrah wa kana sareng bukti itu Miqdad eta miman ti sapalina jalma syahida anu hadir itu sima itu man badaron kana perang Badar ma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ahbaro nyaritakeun huka Kangjeng Nabi ana usanyana itu ahbaro nyaritakeun itu Miqdad huka Kangjeng Nabi ana usanyana itu Miqdad kola eta nyarita itu Miqdad li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam araita kumaha pendapat Gusti in laqaitu lamun teh mamanggihan kami rojulan ka hiji lalaki minal kufari ti pirang-pirang kafir paktatalna tuluy silih paehan abdi sadaya fadoroba tuluy nenggal itu si rojul ihdaya dai kana salah sahiji luweuleungeun kami bisa ipi ku pedang. Pakotongan tului potong atau pegat itu tului motongkan itu sayap kakana itu yad sumalada tulunya lindung itu si rojul miniti kami bisa jarotin karena hiji tangkal nyumput. Pakola maka nyarita itu si rojul aslam tului nyarita itu si rojul aslam tu Islam kami lillahi karena Allah. Aak tulu naha menanga bunuh kami huka itu si rojul ya Rasulullah ya Rasulullah badaan kola dinasabadayan ngucap itu si rojul hakana itu lafad. Fakola maka nyarita sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la taktul ulah maehan anjin huka itu si rojul. Fakola maka nyarita ya roh itu sa tadi teh Miqdadnya itu Miqdad ya Rasulullah ya Rasulullah inna usanyana itu si rojul koto ah eta geus motongkeun itu si rojul ihdaya dai kana salah sahijina dua leungeun abdi sumakola tuluy ngadawuh Kangjeng Nabi talika kana itu kaol. Bandama dina sabana perkara koto ah anu geus motongkeun itu si rojul hakana itu iad. Fakola sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
La taqtul. Ulah maihan anjin huka itu si rajul. Fa in qatalta maka lamun ngabunuh anjin huka itu si rajul fa ida udasanyana itu si rajul eta bi manzilatika aya dina martabat anjin qabla an taqtula. Dina samemeh yen ngabunuh anjin huka itu si rajul wa innaka jeung sanyana anjin eta bi manzilatihi aya dina martabatna itu si rajul qabla ayyaqula dina samemeh yen ngucap itu si rajul kalimatahu kana kalimahna itu si rajul allati anu qala geus ngucapkeun itu si rajul. Hadasani sa Yaqub bin Ibrahim, hadasana sa Ibnu Ulayyah, hadasana sa Sulaiman At-Tami, At-Taimi, hadasana sa Anas radhiyallahu anhu qala Anas, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yauma Badrin dina poénan Badar. Man sa jalmana yang turu anu ningali itu siman makana perkara sona anu ngamigawe sa Abu Jahal dina Abu Jahal. Pantolako tuli berangkat sa Ibnu Mas'ud Ibnu Mas'ud pawajada tuli manggihan itu Ibnu Mas'ud hukana ika itu Abu Jahal. Qodoroba nyata geus nenggel huka itu Abu Jahal saha Ibnu Afro dua putrana Afro musiga heulang teh kamari ini atabarida sahingga yen tereh paeh itu Abu Jahal faqala mangka nyarita itu Ibnu Mas'ud maksudnya anta Aba Jahlin nah ari anjeun eta Aba Jahal qala nyariyo saha Ibnu Ulayyah kola sa Sulaiman hakada kana kitu kola ges nyarita hakana itu kaul sa Anasun Anas kola itu Anas aan ta Aba Jahlin kana lafad aan ta Aba Jahlin kola itu Aba Jahlin wahuwa halfau korojulin jeng naha dina saluhurun hiji lalaki kotal tumu nganu ngabunuh aranjen kabih huka itu si rojul kola sa Sulaiman au kola atawa ngucap itu Aba Jahlin kotala ges ngabunuh huka itu si rojul sa kaumu hukaumna itu si rojul kola Sulaiman kola Kadawu atawa nyariyo sahabu Mijlas, Abu Mijlas kola Abu Jahlin sahabu Jahal. Palau guairu, mangka lamun mah hente ahente hente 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 namanya. Palau guairu akarin, mangka lamun mah hente ari tukang tani eta kotala ngabunuh itu akar ni ka kami. Hadasana sa Musa, hadasana sa Abdul Wahid, hadasana sa Ma'mar. Ani Zuhri an Ubaidillah ibn Abdillah, hadasani sa Ibnu Abbas an Umar radhiyallahu anhum. Lama tufiya samang-samang sa dimautan sa Nabi sallallahu alaihi wasallam, kultu ngucap kami li Abi Bakrin ka Abi Bakar. Intolik kudu berangkat anjir bina sartana kami ila ikhwanina ka pirang-pirang dulur abdi sadaya minal ansor ti ansor. Falakoyana tuluy papangi abdi sadaya minhum ti itu ikhwan rojulan kahiji kadua lalaki rojulani kadua lalaki solihani anu soleh dua nana sahida anu nyaksi atau hadir dua nana badaron kana perang Badar pahadastu tuluy nyarita kami Urwata bin Zubair ka Urwah bin Zubair faqala mangka nyarita itu Urwah huma ari itu rojulani eta Uwaimu bin Sa'adah wa Ma'nu bin Adi. Ada sana sa Ishaq bin Ibrahim sami'ang adamu itu Ishaq Muhammad bin Fudail an Ismail an Qais kana bukti saha naon atau ul badariyin beberianana ahli Badar eta khomsata alafin lima ribu khomsata alafin lima ribu lima ribu lima ribu wakola sarang nyariyo sah Umaru Umar la'af la'ufaddilanna yakin rek munggul kenyaan kami hum ka itu badariin alaman tetepan ka nalaman tetepan ka jalma ba'andahum anu sabandana itu khamsa alaf. Hadasani sa Ishaq bin Mansur, hadasana sa Abu Razzaq akhbarna akhbarona sa Ma'mar an Zuhri an Muhammad bin Jubair bin Jabir yun. An abihi tiramana itu Jabir. Kola itu abi sami itu ngadangu kuring an Nabi sallallahu alaihi wasallam yaqra'u macakeun kanjeng Nabi fil maghrib dina maghrib fitur kana surah At-Tur. Wadalika jeung ari itu surah eta awaluma mimitina perkara waqara anu ngahasilkeun naon al-imanu iman fi qalbi dina hate kami. Wa nizuri katam piti Zuhri anil Muhammad anil Muhammad bin Jabir bin Mut'im an abihi tiramana itu Mut'im anna Nabi sallallahu alaihi wasallam qala Nabi fi usaro Badrin dina tawanan Badar. Di masalah tawanan Badar. Laukana lamun mabuk disal mut'im mut'im bin adi hayyan etanu hirup sumaka lama tului mapatahan nikah kami itu mut'im nikah kami fiha ula i fiha ula innatna di itu jalma anu bau lataroktu tahyakin rek ninggalkan kami hum ka itu
Hum ka itu sahanya. Hum ka itu haula lahu karena itu natna. Waqala Sa'lais an Yahya an Sa'id bin Musayyab waqa'atu mi batawa terjadi naul al fitnatul ula fitnah anu kahiji yani ngamaksud itu Sa'id maktala Utsman karena tempat terbunuhna Sayyidina Utsman. Falam tabaqo tulihin tetumatab min ashabi badrin tina ashab badar ahadan kahiji jalma. Suma waqa'atu litumi banaul al fitnatul saniya fitnah anu kadua yani ngamaksud saya tadi teh Sa'ad Sa'id Al-harrota karena harro falam tabko harro teh mencek orang mah kejadian falam tabko tulih tetumat tapi nasa bil hudaibiyah di asab nah hudaibiyah ahadan kasa orang oke semua wakwa tulih tumi banaun asalisah anu katilu fitnah anu katilu falam tartafi tulih te lengit itu fitnah walinasi jengkai tetap tepikan manusia naon tobahun boga akal. Hadasana Sa'al Hajjaj bin Minhal, hadasana Sa'al Abdullah bin Umar An-Numairi, hadasana Sa'al Yunus bin Yazid, qala Yunus, sami itu kadangu kami Az-Zuhri ka Zuhri qala Zuhri, sami itu kadangu kami Urwah bin Zubair ka Urwah bin Zubair wa Sa'id bin Musayyab wa Alqamah bin Waqqas wa Ubaidillah bin Abdullah an hadis ya Aisyah katampiti hadis na Aisyah radhiyallahu anha zaujin Nabi tegasna bojona Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kulun ari sakabehna hadasa eta nyaritakeun hadis nika kami to'ifatan kana hiji golongan minal hadis tina hadis kolat itu Aisyah fa'akbaltu tulimadab kami ana tegesna kami wa umumistoh jeung umumistoh pasaro tului tisoledat saha umumistoh umumistoh fimirtiha dina pakaianana itu umumistoh fa'akola tului nyarita itu umumistoh tais cilaka saha mistohun mistoh fakolat mangka nyarita itu Siti Aisyah bi sadu kacida goreng nanaon ma perkara kolat anu ngucap itu umum mistoh tu sabina nyarekan anjeun rojulan kalalaki sahida anu hadir itu si rojul badaron kana perang Badar fadakaro tulu nyaritakeun rawi hadis al ifki kana hadis ul ifki hadasana sa Ibrahim bil Mundir hadasana sa Muhammad bin Fuleh bin Sulaiman an Musa bin Uqbah ani bin Syihab kola ibn Syihab hadihi ari ieu eta maghazi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam tempat perangna Rasul. Fadzakara tuluy nyaritakeun itu Ibnu Syihab al hadisa kana hadis waqala sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwa sareng ari tukaul eta yulki nibakeun itu kaul hum ka itu kaum hal wajadtum nah manggihan aranjeun kabeh makana perkara wa'ada anu geus kajanjikeun kum ka aranjeun kabeh sarobukum pangeran aranjeun kabeh hakon kana bener. Qala sa Musa, qala sa Nafi, qala sa Abdullah, qala sa Nas min ashabihi ti pirang-pirang sahabatna itu Abdullah, ya Rasulullah. Tanada ngagero anjeun nasan ka manusa amuatan anu maot. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma antum teu ari aranjeun kabeh bi asma'a eta luwih nguping anjeun lima kana perkara kul tu anu ngucap kami minhum tibatan itu kaum. Qala nyarios sahabu Ubaid Abu Abdillah fajami uman maka risa kabehna jalma sahida anu hadir itu uman badaron kana perang Badar min Quraisyin ti golongan Quraisy eta miman ti jalma duriba anu di bagi itu si iman lahu dina itu Badar bisihamihi bisahmihi ku bagianana itu si iman ahada wasamanuna kana 80 hiji naonana rajulan lalakina wa kana sareng bukti saha Urwah bin Zubair Urwah bin Zubair yaqulu nyarita itu Urwah qala saha Az-Zubair kusiman dibagikeun naon suhmanuhum bagianana itu kaum pakanu maka bukti itu kaum teh eta mi'ah 100 wallah jeung ari Gusti Allah eta alamu langkung kuningan hadasani sa Ibrahim bin Musa akhbarona saha Hisam an Ma'mar an Hisam bin Urwah an abihi ramana itu Urwah an Zubair katampi ti Zubair qala Zubair duribat dibagianan yauma Badr na poe Badar saha lil muhajirin pikeun muhajirin bimi'atin sahmin kalawan 100 bagian babun babu tasmiyati man ari ieu bab martelakeun nyebutanana jalma sumia anu ningaranan atau anu disebut itu man min ahli badrin ti ahli badar fil jami dina kitab al jami alladzi anu wadoat geus mernahkeun hukana itu ladi sahabu abdillah abu abdillah ala hurufil mujam mujim mujam netepan kana pirang-pirang huruf bangsa mujam mujam teh berarti ajamnya
An-Nabiyyu Muhammad bin Abdullah Al-Hashimiyyu sallallahu alaihi wasallam tegasna ka hiji Muhammad bin Abdullah Al-Hashim. Iyas bin Bukair, Bilal bin Robah, Maula Abi Bakrin Al-Quraisy. Tegasna paperdekaanana Abu Bakar Al-Quraisy. Hamzah bin Abil Muthalib Al-Hashim, Hatib bin Abi Balta'ah, Khalifun anu ngayakeun perjanjian di Quraisyin pikeun Quraisy. Abu Hudzaifah bin Utsbah bin Rubai'ah Atil Quraisy, Al-Quraisy bangsa Quraisy. Haris satu bin Robe Al-Ansari. Kutila dibunuh itu Haris yauma Badrin dina poenan Badar wa huwa sareng ari itu Harisah eta Harisah tu bin Suraqah, Harisah bin Suraqah karena bukti itu Harisah fin nadzarati eta aya dina waktu jadi mata-mata. Khubeb bin Adi Al-Ansari, Hunes bin Hudzafah As-Sahmi, Rifa'ah bin Rafi Al-Ansari, Rifa'ah bin Abdul Mundhir, Abu Lubabah tegasna Abu Lubabah Al-Ansari, Az-Zubair bin Awam Al-Quraisy bangsa Quraisy, Zaid bin Sahal, Abu Tolhah Al-Ansari tegasna Abu Tolhah Al-Ansari, Abu Zaid Al-Ansari, Sa'ad bin Malik Az-Zuhri, Sa'ad bin Haulah Al-Quraisy bangsa Quraisy, Sa'id bin Zaid bin Umar bin Nufail Al-Quraisy bangsa Quraisy, Sahal bin Hunayf Al-Ansari, Zuhair bin Rafi Al-Ansari wa huhu jeung dulurna itu Zuhair, Abdullah bin Utsman, Abu Bakar Siddiq tegasna Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu Al-Quraisy bangsa Quraisy, Abdullah bin Mas'ud Al-Hudzali, Utsbah bin Mas'ud Al-Hudzali, Abdurrahman bin Auf Az-Zuhri, Ubaidah bin Al-Haris Al-Quraisy bangsa Quraisy, Mubadah bin Shamit Al-Ansari, Umar bin Khattab Al-Adwi, Utsman bin Affan Al-Quraisy. Khulafa ngaganti hu ka itu Utsman sanabi sallallahu alaihi wasallam ala benatihi netepan ka putri istrina Rasul wa daraba jeung ngajadikeun kanjeng Nabi lahu ka itu Utsman bisahmihi kalawan bagianana itu Utsman. Ali bin Abi Thalib Al-Hasyim, Umar bin Auf, Khalifu Bani Amir bin Lu'ay tegasna anu ngayakeun perjanjian jeung Bani Amir bin Lu'ay. Uqbah bin Umar Al-Ansari, Amir bin Rubai'ah Al-Annazi, Asim bin Sabit Al-Ansari, Uwaimu bin Sa'adatil Ansari, Utban atau Itban bin Malik Al-Ansari, Kudamah bin Mad'un, Qatadah bin Nu'man Al-Ansari, Mu'ad bin Umar bin Jamuh, Mu'awad bin Afro wa Ahuhu jeung dulurna itu Mu'awad. Mu'awad teh dua budak teh anu ngabunuh Abu Jahal. Malik bin Rubai'ah, Abu Usaid Al-Ansari tegasna Abu Usaid Al-Ansari, Muroroh bin Robi Al-Ansari, Ma'nu bin Adi Al-Ansari, Mistah bin Usasah bin Ubad bin Muthalib bin Abdi Manaf, Miqdad bin Umar Al-Kindi atau Al-Kinadi, Khalifah Bani Zuhro tegasna anu ngabogaan janji jeung Bani Zuhro, Hilal bin Umayyah Al-Ansari radhiyallahu anhum. Amin. Babu hadis Bani Nadir, ari ieu bab mertelakeun caritaanana Bani Nadir. Wa makhraja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jeung tempat kaluarna Rasul ilaihim ka itu Bani Nadir fidiyatir rajulaini dina diat dua lalaki. Wa ma jeung perkara arodu anu ngamaraksud itu Bani Nadir minal godri tina tipuan bi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qala Az-Zuhri an Urwah, katampi ti Urwah. Kana bukti itu Bani Nadir eta ala rosisi tati asyhurin. Netepan dina saluhuran genep pirang-pirang bulan milwak ati Badrin tina perang Badar. Qobla Uhud dina samemeh perang Uhud. Waqaulullah ta'ala jeung dawuhan Allah ta'ala huwallazi akhrajal ladzina kafaru min ahlil kitabi min diarihim li awwalil hasyri. Huwa ari itu nas eta allazi anu akhraja geus ngaluarkeun itu ladzi alladzina kajalma-jalma kafaru anu kalufur itu ladzina min ahlil kitabi ti ahli kitab min diarihim ti pirang-pirang imahna itu ladzina li awwalil hasri dina mimiti kumpulan. Wa jala jeung ngajadikeun kana itu kaul saha Ibnu Ishaq ba'da bi'ri ma'unata dina sabada terjadina sumur Ma'unah wa Uhudin jeung terjadina perang Uhud. Ada sana sa Isa bin Nasor, ada sana sa Abdul Razak, akhbarona sa Ibnu Jurej, an Musa bin Uqbah, an Nafi, an Ibni Umar radhiyallahu anhuma. Qala Ibnu Umar, harobat geus merangan sahan an Nadir Bani Nadir, wa Quraidah jeung Bani Quraidah, fa ujala tuluy diusir sah Bani Nadir, wa akhara jeung tumetap sah Quraidah Bani Quraidah, wa mana jeung mere nugraha Allah alaihim ka itu Bani Quraidah.
hatta harobat sehingga ian merangan saha Quraidoh Quraidoh faqatala tuluy ngabunuh Kanjeng Nabi rijalahum ka pirang-pirang lalakina itu Quraidoh wa qasama jeung ngabagikeun Kanjeng Nabi nisahum ka pirang-pirang awewena itu Quraidoh wa uladahum jeung ka pirang-pirang anakna itu Quraidoh wa amwalahum Quraidoh bainal muslimin antara muslimin illa ba'dahum kajaba kana sawarehna itu Quraidoh lahiku milu itu ba'dun bin Nabi sallallahu alaihi wasallam ka Nabi sallallahu alaihi wasallam fa amana tuluy ngamankeun Kanjeng Nabi hum ka itu bandun wa aslamu jeung masuk Islam itu bandun wa ajalla jeung ngusir Kanjeng Nabi Yahudil Madiyahu dal Madinah ka Yahudi urang Madinah kullahum tegesna sakabehna itu Yahudi Bani Qainuqa tegesna Bani Qainuqa wa hum sareng ari itu Yahudi eta rohtun hiji golongan rohtu Abdullah bin Salam golongan Abdullah bin Salam wa Yahudi Bani Harisah jeung Yahudi Bani Harisah wa kullah Yahudi Madinah jeung saban-saban Yahudi Madinah. Hadasani Sal Hasan bin Mudrik, hadasana saya Yahya bin Hamad akhbarona akhbirna. Saha Abu Awana an Abi Bashar an Sa'id bin Jabir. Qala itu Sa'id qultu ngucap kuring li Ibnu Abbas ai Ibnu Abbas surat Al-Hasri kana surah Al-Hasr. Qala nyarios itu Ibnu Abbas kul kudu obrum kudu ngomongkeun anjeun surah An-Nadzir kana surah An-Nadzir. Surah An-Nadzir itu surah naon? Surah Hasr meureunnya. Taba'an uturkeun huka itu rawi saha Husem an Abi Bashar, Husem bin Abi Bashar, an Abi Bashar, katampi ti Abi Bashar. Hadasana sa Abdullah bin Abil Aswad, hadasana sa Mutamir an Abi Mutamir, samitu ngadangu kami Anas bin Malik ka Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala Anas. Kana bukto saha arrajul lalaki ya jalu eta ngajadikeun itu si rajul Nabi sallallahu alaihi wasallam anna kholati kana pirang-pirang kebon korma hataf tataha sehingga yen ngelehkeun Kanjeng Nabi Quraidah ta ka Bani Quraidah wa Nadir jeung ka Bani Nadir fakana mangka bukti Kanjeng Nabi bada dalika dina sabada itu futuh yaridu mulangkeun Kanjeng Nabi alaihim ka itu nakhlah adasana sa Adam adasana sa Les an Nafi an Ibnu Umar radhiyallahu anhu maqala Ibnu Umar haroko geus ngaduru saha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nakhla Bani Nadir kana kebon korma na Bani Nadir wa qata'a jeung motongkeun Kanjeng Nabi wahia sareng ari tunahlah eta al-buwairah buwairah tanah buwairah maksudna panazara tulung luksar ayat ma qotantum min linatin au taraktumuha ma qotantum tepati-pati megatkeun atawa motongkeun aranjeun kabeh min linatin tina korma au taraktumu atawa ninggalkeun aranjeun kabeh kana itu linah ko imatan barina anu anceg ala usuli hadina tangkalna itu lina babi idnillah mangka eta kalawan idin Allah adasari sa Ishaq ahbarona sahabban akhbirna akhbarona saha Juwairiyah bin Asma An-Nafi an Ibnu Umar radhiyallahu anhu ma'ana Nabi sallallahu alaihi wasallam haraka eta geus ngaduru Kanjeng Nabi nakhla Bani Nadir kana kebon korma na Bani Nadir qala Ibnu Umar walaha jeung eta tetep pikeun itu nakhla yaqulu nyario saha Hasan bin Sabit ngalagu ieu mah wahana jeung geus ngahinakeun atawa ngalemahkeun ala saroti Bani Lu'ai ka gegeden Bani Lu'ai naon harikun kadurukan bil buwairah di tanah buwairah mustatirun barina ulab-ulaban ulab-ulaban teh mencek Indonesia menyala-nyala gitu ulab-ulaban qala Ibnu Umar fajaba tuluy ngajawab hukana itu kawal kana sa'ir rubia saha Abu Sufyan Abu Sufyan bin Haris adama ngalengitkeun sallallahu Gusti Allah dalika ka itu buwairah min soniin tina anu migawe waharoko jenga duruk fina waiha dina pajajahan anak itu buwairah naon asairu seneu sata lamu bakal apal anjeun ayuna minha ari anu mana abdi sadaya min hati itu buwairah eta binuzhin anu jauh watahlamu jeng bakal apal anjeun ayya arodoina ari anu mana taneuh urang sarerea tadiru eta anu madarat itu ardun. Hadasana Abu Yaman akhbaruna saha Su'aib ani Zuhri qala itu Zuhri akhbaruni akhbirni Malik bin Aus bin Hadasan An-Nasri anna Umar bin Khattab radhiyallahu anhu da'a eta ngondang itu Umar bin Khattab huka itu Malik
Irja'a ujug-ujug datang muka itu Umar, saha hajibuhu tukang pantokna itu Umar. Ba nanti yarfa nya. Yarfa tegasna yarfa. Faqala maka nyarita itu yarfa, halaka ana eta tetepikeun anjeun fi Usman di Usman wa Abdurrahman ya Abdurrahman wa Zubair wa Sa'ad, yasadinuna nyupri idin itu nu kabeh. Faqala maka nyarios itu Umar, naam bener. Padahal maka kudu ngasupkeun anjeun hum ka itu nu kabeh. Fala bisa tuluy tumetep itu yarfa atawa hajib qalilan barina sakeudeung. Sumajatu didatang deui itu hajib atawa yarfa ka mana wae teh. Faqala maka nyarita itu yarfa halaka na eta tepikeun anjeun fi Abbas ya Abbas wa Ali sareng Ali yasta'dana nyupri idin duanana. Qala itu Umar, naam bener. Fala mada qala maka samang-samang saasup itu Ali jeung Abbas, qala nyarita sahabas Abbas, ya amirul mu'minin, amirul mu'minin, ikut di kudunga hukuman anjian baini antara kami wabaina hada jangkara iya lalaki. Maksudnya kasaha, sidin Ali. Wahuma sarang hari itu dua nana, yahtosimani etas silih papaduan dua nana fi hafil ladi dina masalah anu, afa'a anu ngaharta pekken sahalo gusti Allah ala rasulih kautusan Allah. Sallallahu alaihi wasallam. Bin bani nadir nyatana tiba di nadir. Pastaba tulis silih carekan sah Ali Ali wa Abbas sarang Abbas. Pakola, makanya rio saha arruhtu. Hiji golongan, ya amirul mu'minin, ya amirul mu'minin, ikuti kudu ngahukuman anjen bainahuma antara itu dua jalma, wari jeng kudu nenangkun, gusti anjen, ahadahuma kasalah sahijina itu dua jalma, minal akhor tianu sejen. Fakola makanya rio sa Umar usaidina Umar, itta idu, kudu tenang aranjen, ansadu, ansudu sumpah kami kum karanyan kami billahi demi Allah alladzi anu biidnihi kalawan idin Allah takumu ngadeg naun asamahu pirang-pirang langit wal aru jeng pirang-pirang bumi. Hal ta'alamunan ha apal aranjir anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kola eta parantos ngadawu kangjen Nabi lanu rosu matarokna sodakotun lanu rosu tengawaris kami makana perkara tarokna ninggalkan kami sodakotun eta teh jadi sodako sakur perkara diwarisin ku kami kabeh jadi sodako sik Rasul. Yuridu ngamaksud kanjeng Nabi bidalika ku itu kaul teh nafsahu kana dirina kanjeng Nabi. Qalu ngucap itu nu kabeh. Kudu kolanya tegas ngadawu kanjeng Nabi bidalika kana eta kaul, faqbala tuli madab sa Umar Sayyidina Umar al Abbas ka Abbas wa ala wa Ali jeung ka Ali. Faqala makanya rios itu Ibnu Esat Umar. Ansuddu sumpah kami kuma kanjeng duaan billahi demi Allah hal ta'lamani naha apal anjeun duaan ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qul qala eta nya tegas ngadawu ka Nabi dalika kana eta kaol qala Ali jeung Abbas naam bener qala ngucap itu Umar fa ini sanyana kami eta udi surek nyaritakeun kami kum ka raja kabe an halal amro kana yur an halal amri kana yurusan inallaha subhanahu kana eta buktos Allah khosan yang tukun Allah Rasulullah kautusanana Allah sallallahu alaihi wasallam fi hadal fe dina iya harta fe bisayin ku perkara lam yukti anu temikun Allah huka itu se ahadan kasawurang oge goyruhu kasalianti Nabi fakolam kaya ngadawu Allah jalla naun zikruhu nyaritakun ana Allah wa ma'afa Allahu ala rasulihi minhum fama aujaftum alaihi min khaylin wala rikabin ila qawlihi qadir. Wama jengari perkara afa'a anu ngaharta pekeun salah Gusti Allah ala Rasuli kautusan Allah minhum ti itu kaum fama mangkari perkara ujabdum anu narik arajen kabeh alaihi kana itu ma min khairin nyatana tina kuda walari kabin jeung nyatana tina tutumpakan ila kaulihi nepi ka dawuhan Allah qadir anu maha kawasa Allah fakana sumangka bukti naon hadihi ieu kisah eta kholisotan anu murni li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Summa wallahi tuluy demi Allah mahtaza henteu ngumpulkeun Allah hakana itu fe dunakum kasalian ti aranjeun kabeh. Walasta asaro jeung teu milihkeun Allah hakana itu fe alaikum karanjeun kabeh. Laqad ato yakin nyata geus maparinkeun Allah kumu karanjeun kabeh hakana itu fe wa qasama jeung ngabagikeun Allah ha kana itu fe pikum di aranjeun kabeh hatabako saengga entu metep naon hadal mal ieu mal min hatina itu fe fakana maka bukti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yunfiku eta nganapakahkeun kangjeng Nabi ala ahli ka ahli nganapakahan kangjeng Nabi ala ahli ka ahli na kangjeng Nabi nafakotan kana nafakas nafakota sanatihim kana nafakas satauna itu ahlu min hadal mal tina ieu harta sumayahud tuluy nyanda kangjeng Nabi makana perkara bako anu tumetep itu ma paya ja'ala tuluy ngajadikeun kangjeng Nabi hukana itu mam maj'ala malillahi kana tempat jadi na harta Allah
Fa amala tuli migawe dalika kana itu masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hayatahu dina saumur hirupna Kanjeng Nabi. Sumatu upia tuli di mawatan sa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala mangkanya rios Abu Bakr Abu Bakar. Fa ana mangka ari kami eta waliyun anu ngurus Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faqobado tuli nyekel hukana itu masa Abu Bakr Abu Bakar. Famila tuli ngamalkeun itu Abu Bakar fi dina itu mah bima kana perkara amila anu geus ngamalkeun bihi kana itu masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa antum jeung ari aranyan kabeh hina ini dina nalikana kitu eta aya kitu. Paqbala tuli madap itu Umar ala Ali ka Ali wa Abbas jeung ka Abbas wa qala sareng nyarita itu Umar. Tadzakironi. Ingat anjeun duaan anna Abu Bakar sanyana Abu Bakar fihi dina itu mah eta kama sapertikeun perkara takulani anu geus ngucap anjeun duaan wallahu jeung ari Gusti Allah ya'lamu eta anu uninga innahu sanyana itu Abu Bakar fihi tetep dina itu kaol laso dikun eta yakin anu bener barun tur anu gawe hade rosidun tur anu bijaksana tabiun tur anu nuturkeun lil hakikana bener sumata wafatului ngamautan salo Gusti Allah Abu Bakar ka Abu Bakar fakultu tuli ngucap itu Sayidina Umar ana ari kami eta waliyun anu ngurus Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa Abi Bakrin jeung Abu Bakar. Qobattu nyekel kami hukana itu masintaini dina 2 taun min imarati tina jadi pimpinanana kami. Amalung migawe kami pidina itu mah bima kana perkara amila anu geus ngamalkeun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa Abu Bakrin jeung Abu Bakar. Wallahu jeung ari Gusti Allah ya'lamu eta uninga Allah ini sanyana kami pidina itu mah sadiqun eta teu bener barun tur anu gawe hadir rosirun anu bijaksana tabion anu turukeun dina kana hal. Sumaji tuma tuluy datang anjeun duaan nikah kami. Pantesna mah kieu teh. Sumaji tuma tuluy kunaon datang aranjeun duaan ka kami. Itu kulakuma kilakuma tegasna saban-saban anjeun duaan wa kalimatukuma jeung ari kalimah anjeun duaan wahidatun eta teh nu sahiji wa ma wa amrukuma jeung ari urusan anjeun duaan jamiun eta teh anu kumpul pajita tuli datang anjeun ka kami yani ngamaksud kami abasan ka abas fakultu tuli ngucap kuring lakuma pikeun anjeun duaan inna rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala eta ngadawuh ka anjeun nabi la nu rasu mata rokna sodakotun falama yada falama bada mangka sama-sama sadohir lika kami naon anna adfa'a kana yen masrahkeun kami hukana itu ma ilaikum maka anjeun duaan kul tunggu ucap kami in situ ma lamun karap anjeun duaan dafatu tahrik masrahkeun kami dafatu tah masrahkeun kami hukana itu ma ilaikum maka anjeun duaan ala anna alaikum mana tepan kana sanyana wajib ka anjeun duaan ahdallahi kana janji Allah wa misaqahu yung kana aturan Allah lita malani karena supaya yen migawe anjeun duaan pihidina itu ma bima kana perkara amilan geus migawe pihidina itu ma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa Abu Bakrin jeung Abu Bakar wa ma jeung perkara amil tu anu migawe pihidina itu ma mud walitu dina waktu ngurus kami wa ilaja lamun teu bisa kitu fala mangka ulah kaharep fala tu kalimani mangka ulah ngobrol anjeun duaan ka kami fakultuma tuluy ngobrol anjeun duaan infa rumasrahkeun anjeun hukana itu ma ilaina ka kami bidzalika kana itu kaol natepan kana itu kaol pada patu tah yakin rek masrahkeun kami hukana itu ma ilaikum ka anjeun duaan afatal tamisani naha nyupri anjeun duaan miniti kami kodoan kana ngabutuh gue rodalika salianti itu ma alim tu fa wallahi demi Allah alladzi anu biidznihi kalawan idzina Allah takumu ngadeg naon as-sama us-sama langit wal ardh jeung bumi la aqdi muarek ngahukuman kami pihidina itu ma biqodoin kalawan hukuman goiri dalika salianti hukum Allah hatta takum sahingga yen ngadeg naon as-saatu kiamah fa in ajaztuma mangkalamun teh maapes anjeun duaan anu tina itu hukum padfa'a maka pasrahkeun we deui ka kami anjeun duaan hukana itu ma ilayya ka kami fana mangka ari kami eta akfi kuma akfi nyukupkeun kami kuma ka anjeun duaan hukana itu hukum kira-kira teu mampu mah cenah balikeun we deui cenah ka kami cek Sayidina Umar teh qala nyarios rawi Bahadastu tuluy nyaritakeun kami hadal hadis kana ieu hadis Urwah bin Zubair ka Urwah bin Zubair qala Urwah sodako geus bener sa Malik bin Aus ana ari kami sami itu ngadangu kami Aisyah radhiyallahu anha zauj Nabi tegas jaujan Nabi tegasna bojona Kangjeng Nabi takul itu Aisyah
Arsala geus ngutus saha azwajun Nabi pirang-pirang bojona Kangjeng Nabi Utsmana ka Sayidina Utsman ila Abi Bakrin ka Abu Bakar. Yas'alna nyuhunkeun itu azwaj hu ka itu Abu Bakar sumunahunna kana saperdalapanna itu azwaj. Ditinggalkeun maot ku salaki berarti pamajikan menang saperdalapan. Da dipenta ku saha teh ku bojo bojona Kangjeng Nabi. Memang tina perkara apa nuges ngahartapekeun salah Gusti Allah ala rasulihi ka rasul Allah. Fakuntu maka bukti kami ana tegesna kami aruddu eta nolak kami hunaka itu azwaj. Fakultu tuli ngucap kuring lah hunaka itu azwaj ala tatakoina. Nahan teu mikasieun aranjeun azwaj Allah ka Allah alam ta'lamna. Nahan teu apal aranjeun azwaj anna Nabi sallallahu alaihi wasallam kana buktos Kangjeng Nabi yaqulu eta ngadawuh Kangjeng Nabi la nurasu matarokna sodakotun. Sakabeh anu dinaon mah anu ditinggalkeun ku Rasul rek naon wae eta teh jadi sodakoh. Lain warisan. Yuridu ngamaksud Kangjeng Nabi bidzalika ku itu kaul teh nafsahu kana dirina Kangjeng Nabi. Inna ma yaqulu pastina meredahar kami alu Muhammad. Pain inna ma yaqulu pastina meredahar saha alu Muhammad alu keluargana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fi hadal mal dina ieu harta pantaha turun tuluy eureun saha azwajun nabi pirang-pirang bojona Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ilama netepan kana perkara ahbarat anu geus ngabejakeun itu Siti Aisyah hunna ka itu azwaj eureun mah tidinya mah teu menta di warisan ari harta pe Kangjeng Nabi teh bisa dimanfaatkeun ngan teu bisa diwariskeun. Harta pete model harta rampasan ti Bahroin model ti Bani Nadzir ta harta pe Qala rawi pakanat maka bukti naon hadihi sadaqah ieu sadaqah eta biadi Ali eta dina kakawasaanana Sayidina Ali mana nyegah hu kana itu sadaqah sa Ali Abbasan ka Sayidina Abbas pagola bang ngelehkeun Sayidina Ali hu ka itu Abbas alaiha karena itu sadaqah sumakana tuluy bukti itu sadaqah ta biadi Hasan aya dina kakawasaanana Sayidina Hasan bin Ali suma biadi Husain bin Ali suma biadi Ali bin Husain wa Hasan bin Hasan kilahuma ari duanan itu Hasan jeung Ali eta kana bukti itu Hasan jeung Ali eta dawalani eta anu ngurus dua nanah kana itu sodako suma biadi Zaid bin Hasan wahia sareng ari itu sodako eta sodako Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hakon kalawan bener berarti Arasana Sayyid Ibrahim bin Musa akhbirna akhbarona sa Hisam akhbarona sa Ma'mar an Zuhri an Urwah an Aisyah anna Fatimah alaiha salam wal Abbas ataya datang dua nana Abu Bakrin ka Abu Bakar yaltamisani marenta dua nana mirasahuma kana warisanana itu dua nana aradahu kana taneuhna Kangjeng Nabi min padak ti tanah padak wasihamihi jeung bagianana Kangjeng Nabi min Khaibar ti tanah Khaibar faqala Abu Bakrin sami itu ngadangu kami Nabi sallallahu alaihi wasallam yaqulu ngadangu Kangjeng Nabi la nurasu matarokna sadaqatun innama yaqulu alu Muhammad fi hadzal mal wallahi la qarabatuhu wallahi demi Allah la korobatu yakin ari karabat ya korobatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yakin ari karabatna Rasul eta ahabu leuwih dipika cinta ilaya munggu kami an asila kana yen nepungkeun kami min korobati tinimang karabat kami babu qatli kambin bil asrob ari bab bertelakeun terbunuhna ka bin asrob hadasana sa Ali bin Abdillah hadasana sa Sufyan qala sa Umar sami itu ngadangu kami Jabir bin Abdillah radhiyallahu anhu mayakulu Jabir qala sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sajal manalika bin anu bisa ngabunuh Ka'ab ibnil Asrob putra lalakina Asrob painau dasanya itu Ka'ab eta kod ada nyata geus milaraan itu Ka'ab Allah ka Allah wa Rasulahu jeung kautusan Allah faqoma maka ngadeg sa Muhammad bin Maslamah faqala Muhammad ya Rasulullah atahabbu atuhibbu nahamika cinta gusti an aktula kana yen ngabunuh kami huka itu Ka'ab kola ngadau Kangjeng Nabi naam bener kola itu Muhammad fa'dan maka kudung itinan anjin gusti lika kami an akula kana yen ngobrol abdi sayan kana hiji perkara kola ngadau Kangjeng Nabi kul kudung ngobrol anjin ya obrolan di sensornya dukan naon obrolan nama fa'ata tuli datang huka itu Ka'ab sa Muhammad bin Maslamah fa'kola maka nyarita itu Muhammad
Inna hadza rajul sanyana ieu lalaki qad saala eta nyata geus menta itu si rajul na ka urang sarerea sodakotan kana sodako. Wa inahu jeung sanyana kalakuan eta qad annana nyata geus masih hanugraha itu si rajul ka abisadaya. Wa ini jeung sanyana kami eta qad ataitu datang kami ka ka anjeun astaslipu nyupri ngahutang kami ka ka anjeun qala itu Ka'ab. Maksudna rajul teh saha? Kangjeng, Kangjeng Nabi maksudna mah ngan disamarkeun. Wa aidon jeung deui wallahi demi Allah la tamallunna yakin ngarasa yakin ngarasa bosen kami huka itu si rajul. Qala itu Muhammad, inna ari kami eta qad ditabana nyata geus nuturkeun kami huka itu si rajul. Fala nuhpala tuhibu mangka teu mikaresep kami. Fala nuhibu mangka teu mikaresep kami annad wa annad wa annad akana yen ninggalkeun kami huka itu si rajul. Hatanandura sehingga yen ningali kami ila aisyain kana naon wae perkara yasiru jadi naon sanu tingkahna itu rajul. Ah, kami mau tak ninggalkeun ka rajul nu eta mah tuturkeun tuluy. Wakon arona jeung nyata geus ngamaksud kami antus lipanna yen mentang hutang kami wasakon kana saausak au wasako ini atawa kana dua wasak. Wahadasa titikna eta teh kadenya penipuan eta bisa anu titikan. Sebenarnya lain titik dinya teh. Wahadasana jeung nyaritakeun kami Umar ka Sayidina Umar ghairu marotin barinah teu sakali. Falam yadkur tuluy nyarita teu nyaritakeun itu Sayidina Umar wasakon kana sawasak au wasako ini atawa dua wasak. Sayidina Umar teu nyaritakeun sawasak atawa dua wasakna. Wa qultu jeung nyarita kami lahu ka itu Umar fihi dina itu kaul wasakon kana sawasak au wasako ini atawa kana dua wasak. Faqala maka nyarita rawi uro yakin kami fihi dina itu hadis wasakon ari aya lapan wasakon au wasako ini atawa lapan wasako ini. Wakola jeng nyarita itu Ka'ab nyambung deui kana carita. Naam, bener atawa sok lah cek urang mah. Oke, meureun. Irhanu, tapi cenah kudu mere ngajamin aranjeun ni ka kami. Qalu nyarita itu kaum. Ayu sayin turid kana naon perkara turid dengan maksud anjeun qala Ka'ab. Arhinu kudu ngajamin anjeun ni ka kami ni saakum ka pirang-pirang awe aranjeun. Qalu ngangu nya jawab itu kaum. Kaifa tarhanu? Kumaha yen ngajamin kami kakak anjeun insa ana ka pirang-pirang awewe urang sarerea wa anta bari ari anjeun eta ajmalul arab pang kasep-kasepna urang arab. Qala itu Ka'ab. Parhinu maka kudu ngajamin aranjeun ni kami abna akum ka pirang-pirang anak awewe aranjeun kabeh. Abna mah anak lalakinya. Aya anu teu kieu teu Sugan binta akum paman. Abna akum ka pirang-pirang anak aranjeun kabeh kalu itu kaum. Kaifa nurhinu kumaha rek ngajamin kami ka ka anjeun abna anak ka pirang-pirang anak urang sarerea payusabu maka bakal dicarekan saha aduhum sarasahijina itu abna payukalum ka dibahasakeun rohina digade itu abna biwasakin kalawan sawasak awasak ini atawa dua wasak tuh cenah ulah ngagadekeun budak mah. Era atuh kami cenah bakal jadi hina. Oh cenah budak si eta digadekeun sawasak jeung dua wasak. Hada ari ieu hada arin. Hada ari ieu eta arin anu zahir alaina ka urang sadayana walakumna jeung tang tubuh ti urang sadayana nurhinu eta ngagadekeun urang sadayana ka ka anjeun alamata kana kacacadan. Qala saha Sufyan yani ngamaksud kami asilaha kana senjata. Bahwa ada tuloy ngajanjikan itu Muhammad huka itu Ka'ab ayati akan yang datang itu Muhammad huka itu Ka'ab fajatul datang itu Muhammad huka itu Ka'ab layla dina waktu peting wa mahu yang itu tetap sartana itu Muhammad Abu Nailah ari ayah Abu Nailah bahwa sarang hari itu Abu Nailah eta aku Ka'bin dulur lalakina Ka'ab min rodo ati tina dulur sa susu padahal tuloy ngajak itu Ka'ab humka itu nukabe ilal hasni hisninya ilal hisni karena benteng. Panazala tuluy turun itu kaum ilaihim ka itu kaum ikna kabe pek nu mana we ilaihim ka itu nu kabe faqalat mangka nyarita lahu ka itu Ka'ab saha imraatuhu pamajikanana itu Ka'ab aina tahruj hadasa reka mana kaluar anjeun hadhihi saah dina ieu waktu wiah kieu reka mana tukang cek urang mah kitu
Fakola maka nyarita itu Ka'ab. Innama huwa pastina ari itu man eta Muhammad bin Maslamah wa akhi jeung dulur lalaki kami Abu Nailah. Ih atuh tenang we atuh cenah ce. Nyi cek urang. Eta mah Muhammad jeung dulur lalaki Akang cek Ka'ab teh. Waqala sagoiru Umar, salianti Sayidina Umar, waqala ting nyarita itu imro'ah. Salah naon pamajikan anak Ka'ab teh ya. Asma'u nguping abdi sautan kana sora kaanahu kaya-kaya itu saota yaktiru eta ngocorkeun minhu tina itu saota taun adamu getih. Kala Kang da tadi non ngadangu sora getih ngecelak. Wah geus teu pararuguhnya pamajikanana. Kola itu Ka'ab innama huwa pasina ari itu man eta ahi dulur lalaki kami Muhammad bin Maslamah wa rolihi jeung dulur sasusu kami Abu Nailah tegasna Abu Nailah. Yeuh nyi innal karim sanyana jalma anu mulia. Lauda'a, laudu'iya, lamun teama digiro itu si karim ila tonatin kana hiji tojosan. Tonah teh artinya nojos, tojosan. Maksud nama riungan. Kana hiji pertemuan atau riungan bilailin dina waktu peting. La ajabatah yakin bakal nyumbadanan itu karim. Jama mulia mah pasti nyumbadanan wairek tipe tinggi. Kola itu Umar. Wayudakhilun jeng asup. Sa Muhammad bin Maslamah mau tetap sartana itu Muhammad rojulaini ari dua lalaki. Kila dibahasakeun di Sufyan ka Sufyan sama nah nyebut hum ka itu nu kabeh sa Umar Sayidina Umar disebut teu ngaranna cenah eta nu kabeh teh. Cek saha teh? Cek Umar teh kola Umar. Sumia nyebut itu rawi badom ka sawarehna itu nu kabeh kola sa Umar. Ja datang mau tetap sartana itu Muhammad bi rojulaini kalawan dua lalaki. Wa qala jeung nyarios agoirum Umar salianti Sayidina Umar Abu Abasin tegasna Abu Abasin bin Jabrin wal Haris jeung Haris bin Aus wa Ubad bin Basar qala sa Umar ja datang mahu tetap sartana itu Muhammad bi rajulain sahabi rajulain ini dua lalaki faqala itu Umar idan dina idama di mana-mana perkara ja datang itu Muhammad pa ini sanyana kami eta qailun anu nyium bisa rihi kana rambutna itu Ka'ab. Pa asamu tuluy ngambeuan kami hukana itu sa'run fa idza ra'aitumu maka di mana-mana nempo aranjeun kabeh nika kami istamkantu ngawasa kami min rosihi tinasirahna itu Ka'ab paduna ku mangka kudu turun atawa sahandapeun aranjeun kabeh fadribu maka kudu nebas anjeun huka itu Ka'ab. Caritana kan ieu teh pembunuhanna saha kabunuh Ka'ab bin Asrob teh. Waqala sareng nyarios itu Umar marotan dina sabalikan summa usimmu tuluy ngambeuan kami kum karanjeun kabeh ngambeukeun urang nya ngambeukeun kami kum karanjeun kabeh panazala tuluy turun itu Ka'ab ilaihim ka itu nu kabeh mutaosihan barina anu disimbut wa huwa sareng ari itu Muhammad eta yanfahu ngahiliwirkeun min huti itu Ka'ab naon ri hutib ambe seseungitan faqala maka nyarita itu Muhammad maro'a itu teu pernah ningali kami kalyaum sapertikeun poe anu ieu rihan kana ambe ai utib tegasna anu leuw ai atyab tegasna anu leuwih seungit bener cenah tuan Ka'ab mah ngangge seseungitan ge muni seungit pisan. Wa qala sareng nyarita sahabu Umar salianti Umar qala itu Muhammad ingdi tapi cenah eta tetep disandingkan kami altoru nisa'il arab aya seseungitan awewena urang Arab wa akmalul arab jempang sampurna Arab qala nyarita sa Umar Sayidina Umar faqala mangka nyarios itu Muhammad atadzana muga atadzana nahangidinan anjeun lika kami an asama kana yen ngambe kami rosaka kana sirah anjeun. Nah, mimiti siasat. Bios teh cenah abi ngangseun sirah pangersa. Cek Muhammad teh ka Ka'ab. Padahal nipu eta teh. Kumaha cek Ka'ab kola Ka'ab na ampek pasama tuluy ngambeuan itu Muhammad hukana itu rasul suma asama tuluy ngambe sa ashabah dulu nasa asabna itu Muhammad suma kola tuluy nyarita deui Muhammad muka dua kalina atadana naha ngidinan anjeun deka kami. Ek diambeun deui maksudna mah nu kadua nama nipunyaan eta. Kola itu Ka'ab pek, naam bener sok. Falamastamkana maka samang-samang geus cicing atawa geus ngawasa itu Muhammad bin Huti itu Ka'ab, kola itu Muhammad dunakum kasahandapeun aranjeun kabeh.
Faqatalu tuluy ngabunuh aranjeun hu ka itu Ka'ab suma atau tuluy datang itu nukabeh Nabi sallallahu alaihi wasallam fa akhbara tuluy ngabejakeun itu nukabeh hu ka Kangjeng Nabi bahwa sahate geus pae Ka'ab teh geus pae ayeuna mah ku saha tuh Muhammad bin Maslamah.